other now. What's your vision? Penting-penting kieu ngeunah nanaon ya? Nyusu. Nyusu? Nyusu ke saha? Susu, susu ieu teh cap gantung. Enak. Oh, Susu perawan meureun mah. Oh, caian nama. Ini ngomong-ngomong si Peri kemana sih? Di cubluk. Oh. Nggak kayak ieu. Teu jelas. Aing ke kemarin yang mana sampai ka leuweung-leuweung sampai ka gua teu kependak-pendak satu budak kemana meureun nya? Saya nama ieu kahakan ku ieu diluntok. Oh. Aing karunya doang eta ka manehna. Kemarin manehna kan karak diputusin ku pikangna. Mana eta? Oh, gara-gara naon-naon meureun. Ngomongna mah teu dijajanan kawaci cenah cak pikangna mah. Kawaci. Oh, Mereka nak kawaci kawaci eta budaknya. Oh, kababina. Bos teu kabeuli-beuli acan. Assalamualaikum. Salam. Salam. Terus di mana bae sia? Oh, cager ya, cager. Cager. Gimana, Bro? Biasa ya, tos di imah. Saya kunaon eta make helm, motorna emang kemana? Helmna bae dipake tah. Digadekeun ku aing. Emang Pake gara-gara jajanan apa? Cewek. Jajanan cewek? Oh. Saya mah sampai balikan ini meureun nya jeung cewek dia. Atuh kitu bela. Terus urang mau bah happy bay ieu kuari ya. Ngops-ngops tah. Ngopi. Atuh siap atuh. Geus ngopi encan. Encan puguh ge ieu. Aing sanyawan si beungeut sia mah teu pernah ngopi nya. Aduh. Pantesan pusing dong gitu. Geus tah ngopi lah tah. Ieu ti isuk ieu can ngopi-ngopi jeung ngarokok. Pusing ya? Asem kerecut. Oh. Saya makan teh meong bae meureun ya. Aduh, parah soalnya mah John. Aing minta rokok sih. Eh, kayak heula ya, sancan rokok sih ya, tebak heula aing boga tetebakan ya. Yang sia. Kok laju kitu bae. Oh, lah unu Kan aing harasem ti isuk can ngopi, can Geus ngarokok. intina mah tebak heula we ku sia ya. Oh, geus. Narkoba narkoba naon ngeunah. Teu nyaho. Si nyaho teu Solehin. Teu nyaho janan eta. Eta narikan rokok batur, tah geus copot bae tah eta. Emang bodoh teu bisa jauh-jauh aja. Sedih hati aing. Narikan rokok batur bae sih di sana. Emang aing teu kabeuli. Pada ku aing geus digadekeun demi cewek. Aing sampai teu ngarokok, ti isuk sampai ke peuting kieu. Aing boga cerita yo. Pidongengeun teh ah. Buh, hate Cerita naon ge si kancil lain. Lain lah. Cerita-cerita saya sih ya gitu. Boh, ieu mah tentang bahagia teh. Peraku sia bahagia peurih bae hirup. Sia mah John sok kitu. Keur iraha nyeun sia bahagia, perasaan ngalamun bae tiger kemarin ge. Bu kieu aing boga cerita. Mah coba ceritakeun. Aing ke apotik rek meuli obat. Heeh. Kacepluk mendak bikang. Laju Eta nyana nyebut AA. Laju Eta. Kumaha eta? Paling ditembalan. Aya naon neng? Pas kitu jeung nyana ngomong. Heeh. Kumaha cenah? Lain ka sia cenah ge. Laju ka saha jeung? Ah, ieu lah ka kabogohna. Aduh, Papedeun Babodohan bae sih hirupna. Nya aing ditajong ku lalakina. Tadi pendem doang saya ku lalakina eta ge pendena. Untung aing boga jurus ieu halimun. Kumaha eta? Bisa ngaleungit aing. Langsung kabur. Oh, Gawean dia gitu doang ieu. Akhirna mah aing sange. Koplok dia mau ngomong nah. Dusun. Ke dengekeun heula. Naon ge? Salah denge. Oh, Aduh. aing mah dia mah sange ke jelema eta. Caprak hirup nu ngomong ih. Oh, kudu kumaha ye hirup. Geus daripada gagalawan bae, aing mah mending urang tebak-tebakan ku ari ngehibur awak yo. Ayo geus lah. Coba ke urang kieu ye. Pan Google pan di kabeh aya nya tapi Nah. jawab. Coba urang tebakan yang Google kajawab moal. Urang tebakan jeung Google. Oh, jadi yang jurig moal ditembalan anjing. Oh sih. Awas Oh, coba. iya. Kayak aing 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 ngerokok heula nya. Oh, Iya, aing tisu sampai ku ari can ngerokok. Aing teu gabel ngerokok. Halo Google, kita main tetebakan yuk. Hayu, tebakan apa? Apa ya? Tar. Apa bedanya tanggal 28 sama 29 Oktober? Gak tahu apa itu. 28 Oktober Sumpah Pemuda, kalau 29 Oktober Sumpah Aku Sayang Kamu. Ah, bisa bae, curut. Dadah, sampai jumpa lagi. Ih, ya resepnya eta. Coba aing ngejaga. Yo, yo, terpercaya mah. Halo Google. Halo juga. Yo, kuari tebak sia aing ya nya Google. Yo. Apa bedanya kamu sama kipas? Nyaho dia. Gak tahu apa itu. Bodoh sama tanyawan. Yo, artinya yo. Kipas bisa bikin angin, kalau kamu bisa bikin angen. Cocuit. Ih, dia mah bodoh. Biasanya lur pisan teh. Ayo coba aing ngejajah resep perasaan ya. Coba. Halo perawan, eh perawan Google. Halo juga. Aing boga tetebakan ya, bisa kejawab teh kira-kira. Tebakan apa? Awas ben teu kejawabnya dijepret ku yang tarangna ya. Jawabnya Google-nya. Oke siap, tapi jangan yang susah-susah. Di atasnya putih, di bawahnya kuning. Naon coba? Ketebak teu? Ah, teu nyaho, aing pusing. Ih, bodoh amat sih teu ketebak. Jawabanna pocong ngelinjek tai. Hahaha, masa ada pocong nginjek tai? Koplak. Thanks for watching, semoga terhibur dan jangan lupa like, comment, share and subscribe di Love Gang TV, oke.